Hai, perkenalkan ngaran urang Bajra. Orang-orang biasa memanggil urang Bajra. Padahal ngaran asli urang Bajra. Semoga di audisi ieu aku bisa menang sebagai kejuaraan. Doakan ya, baraya. Oke, haralo baraya. Iya. Punten, saha ngaran maneh teh? Nama aku Bajra. Oh, Bajra. Kalau boleh tahu, yuswa teh sabaraha? Umur aku 12 5. Ujang teh jelema atau rongsokan? Ya, umur aku 12 TH. TH teh apa? Teu haneut. Atuh dingin. Iya dah, aku mah orangnya dingin karena aku suka niis. Berarti paeh atuh kamu teh kalau dingin mah. Nah, dah aku teh masih ngarenghap, Aa. Oh, iya. Bajra mau nyanyi apa ayeuna? Oh, nggak apa-apa langsung nyanyi ini teh. Tapi punten, eta juri dua deui ka mana? Geus baralik juri yang lain mah. Terus kenapa engkau masih di sini? Muhun da beda saya mah sama juri yang lain. Saya mah sistemnya borongan. Oh, kirain harian lepas. Oke, sok coba nyanyi. Urang hayang ngadengekeun. 10 tahun sudah kita berumah tangga. Hop, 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 hop. Tetap. Nah, lagu mandul sia teh. Kan ini audisi anak-anak. Iya, aduh. Soalnya aku diajarin ku bapak lagu ini. Bapak maneh mandul es. Mansur S goblok. Serius atuh ah. Sia yang malawading mah udah tahu lagu anak-anak, malah lagu mandul. Iya, atuh punten. Sok nyanyi lagu anak-anak yang apal naon? Oke, lagu boolku ada 5. Balon ajeg, bool aya 5 mah atuh bingung diukna sia teh. Iya, maaf Aa. Sok nyanyiin lagu balonku. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dar. Dengar. Geus, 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 geus. Geus kehed. Kenapa lagi, A? Salah ya? Henteu, maneh bener. Bener-bener pibagongeun sia mah Wahyu. Bajra, Aa, ih, nama aku mah lain Wahyu. Mangsa bodoh, rek bajra, rek bajred, rek bejrod oge. Geus samet dieu we audisi teh. Ih, jangan pundungan, A. Nanti bisi irungna rorombeheun. Ih. Paduli, goblok. Sok ayeuna mah Bajra uih. Soalna geus pasti teu lolosnya kasep. Nah. Pusingkeun Bagong ah.